Woi, mana nyawa teh orang datang ka dieu? Kasaung derita ieu. Urang boga kabar gembira yang mararane. Tiba heula urang dinyeri ku awewe. Beki dia, urang ngiklaskeun. Karena mau dipendam terus, urang bakal gering. Dengenya urang boga solusi jang marane. Ulah nyeri hate ku awewe. Ulah eleh ku awewe. Karena eta teh gunana. Lamun maneh eleh ku awewe, pokona mah bahaya. Soalna geus kaalaman euy ku urang. Nyeri hati teh nyeri. Nyaho teh maneh nu patah hati. Eta teh soal kan nyeri. Mah aya nyerina aduh. Mal aya. Urang belaan. Mung daang, mung mani, mung nanaon pokona mah. Hati teh nyeri pisan ih. Tapi ayeuna urang bangkit. Bagi urang cinta mah poe, tapi nya eta teh modal mah moal. Urang boga solusi jang marane. Lamun maneh nempo mantan jeung kebogona lewat, senyuman we. Karena senyum itu ibadah. Panas aing mah nginum kamana nganteran teh. Saya tacang-acangan gitu ya cacing kremi. Bagaya sia. Naon wa? Akan cara bagaya. Naon wa? Oke, carikeun wa. Nyeri ya. Geuleuh. Gimana sih teh tadi nuan Tas kursus dance. alah naon danden ngerti Kita passion wa. Wa mah teu gaul. pesan kebagaya ting mana mah dikenci hanginum Wa. sia tinggal aing keur nginum naon Saung esa. saung mana Itu. oh eta sama paling budak kamari anu patah hati ku awe paling ge Wa. kamari ge ngahulang bising ge Wah, maknya. Kayak itu ya, saya nginum lah tuh orang
aja dong, teh. Naon itu, Wak? Nam.